Petugas kepolisian Resor Cimahi ngadegen tenda keur ngungkulan musibah di sabudeureun lokasi Teuh Urug di Kampung Hegarmanah Kecamatan Gunung Halu Kabupaten Bandung Barat poe Salasa peuting. Dipimpin langsung ku Kapolres Cimahi, petugas gabungan ti TNI Turta Polri nyorang panitenan bari masrahkeun bantuan anu mangrupa kabutuh pokok ancokeun warga korban musibah Teuh Urug. Satu tas musibah Teuh Urug Narajang Kampung Hegarmanah Kecamatan Gunung Halu Kabupaten Bandung Barat pada Sabtu peting, akses jalan sarta lahan tatanen warga masih kasaeur ku leutak. Patali jeung eta Kapolres Cimahi AKBP M. Yoris Maulana Yusuf Marzuki mimpin prak-prakan panitenan bebarengan jeung tim gabungan ti TNI jeung Polri katut inhong masyarakat ka lokasi musibah Teuh Urug. Kapolres Cimahi bebarengan jeung Ketua Bayangkari sarta wawakil ti Kodim 0608 masrahkeun bantuan anu mangrupa kabutuh pokok ka warga korban musibah. Minangka tarekah ka siap-siagaan upama katerjang Teuh Urug susulan, petugas ge ngadegkeun tenda keur ngungkulan musibah di sabudeureun lokasi Teuh Urug. Kapolres Cimahi AKBP M. Yoris Maulana Yusuf Marzuki netelakeun pihakna ngeprikeun 150 personel ti Polda Jawa Barat, Polres Cimahi turta Polsek Gunung Halu diwewegan ku 50 personel Kodim 0608 katut 150 elemen masyarakat sejena keur ngungkulan musibah Teuh Urug di Kampung Hegarmanah. Rencananya karena malam ini saya sebagai Kapolres dan juga rekan-rekan dari Kodim dan juga anggota semua dari Polres akan menginap di sini, kita bermalam bersama warga. Rencananya besok pagi kita akan membantu warga bersama-sama untuk membuat saluran air. Mengapa dibuat? Karena dengan tidak adanya saluran air, air semakin menggenang sehingga lumpur yang ada di sana tidak akan bisa mengering. Diharapkan dengan adanya saluran, airnya sudah cepat menghilang, lumpur mengering dan nanti kita bisa membuat. Hujan ngecerek di sebagian Kabupaten Bandung Barat jero sababaraha poe katompernakeun ngabalukarkeun Teuh Urug di Kampung Hegarmanah Kecamatan Gunung Halu Kabupaten Bandung Barat poe Sabtu peuting. Eta musibah Teuh Urug teh ngalantaran kencaah anu dipapesan ku leutak megatkeun jalan anu ngahubungkeun Kampung Lembur Awi jeung Kampung Hegarmanah. Eta musibah ge ngurugan ngamalirna walungan tepi ka ngeueum lahan tatanen patani anu legana 4 hektar. Kukituna perebo isuk-isuk petugas gabungan TNI Polri jeung masyarakat sejena nyoraang kerja bakti keur muka deui ngamalirna walungan sarta akses jalan anu kasaeur ku leutak tina Teuh Urug. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.